Nah, Euy. Aduh. BBM teh naik nang euy, duh. Eta budak kakarek kamari lah budak Hersen teh. Rasa ban lah budak teh. Sok ka mana wae. Saha atuh nu labuh? Hah, si Beben lain? BBM nang BBM bensin. Jadol teh sabaraha naikna? 10.000 nang euy, duh. Sakumaha 10.000 teh? Ah, kuring mah nyameulina we 10.000 bae rek setengah liter ge da mampu nangan 10.000 nang euy ah. Geus mimit isuk mah makan mobil digawe. Hari kitu boga mobilnya nang euy. Nya eta henteu. Lain boga Mercy, emer besi teh. Urang mah isukan ah rek kana motor bulu nang euy ka kantor teh. Naon motor bulu? Lain awe nu buluan mah. Naik muning nang maksud teh. Dan naik awe mah atuh ditumpakan ge mah maju. Tinggalin zaman, coba make gaya ais jurig. Aduh, muning mah ngagadil. Ais jurig nang euy aing mah di dinya mah ngomongna bari hitut di bau kieu aing mah. Ngising dinya teh dahar naon nang euy duh. Oh, aing mah teu hitut. Di dinya teu hitut. Aing nang euy bau kieu. Tapi heueuh nya bau hitutnya. Usah euy nang euy hitut. Jurig sugan. Oh, sia jurig di mana ieu teh? Abdi gentut. Saha nang euy? Saha doi na? Saha nya?